Brad, suku urang meni pargel kieu euy duh. Boga jamu teh di imah. Eueuh, aing tara boga jamu nu kararitu anjir, jeung warina ge moal mempan atuh pargel mah diurut. Embung Brad ah diurut mah sok ngagedean. Tong ka Maerot atuh diurutna. Nya heueuh atuh ka Maerot mah ngagedean ya guys nya. Meureun teu mantas anjir, awak leutik suku gede. Ka saha? Kaur. Ka Mang Itang. Ka Mang Itang tukang ngurut pan. Ngeunaheun Mang Itang mah sok. Urang teh boga tas latihan Brad euy, tas latihan lelempangan gitu teh. Lempangan. Heeh. Latihan naon nih? Latihan jadi nu gelo. Nying. Nya cek aing ge anjir geus rempak deui wae ieu, ampun teuing. Please bos. Bos, teu kudu latihan jadi nu gelo mah bos. Nya. Naon cita-cita itu jadi nu gelo aing latihan sagala ieu. Ampun teuing bos. Najan sakumaha ekonomi sulit bosnya. Istighbar we bos. Entong menyerah menyerah terhadap keadaan bos. Ulah bos, ulah gitu bos. Istighbar mending oge. Latihan jadi nu gelo ieu. Ampun teuing. Hah, bisa wae ya ya anjir, cangkang tisu magic ya.